Hah? Pering tuh. Hah? Minta apa? Pering. Soalnya. Bicara pering. Mas urung tapi. Urung. Tes, tes. Bensin ya. Kirim kedip kan? Cukup lah, aman Gus. Robo. Angge 80.000 ge lampu. Ngeje. Banjir kuat. Dia udah nyak, ke kanan sebenernya mengkol nanya. Oh bukan agar agar apaan. Kita jalan datar sana. Ada ya gue sanjuang berem. Iya juga nama sanjuang tetap berem berem. Juga namanya Wah, edan ya. Apa nama ke kanan saya obah doi dah. Ya, 20 menit yang harus nepi sebenarnya. Salah.
pabrik aqua Kaliwatan. Nuka kanana tapi pupuk. Patuhama ya, sensasi nerobos-nerobos unggul. Kampung deh, ini harap teh dah bahasa di Sidedeun. Juga warung-warung di mana aja teh, bahasa di kampung teh. Wih. Karuhun. Kampung Karuhun. Nya kieu jalanna bener. Tapi kumaha baheula hujan badag cai nyurucu juga sungai jalan teka ciri asli juga walungan nih jalan teh. Jam di dia teh setengah limaan lah. Tidak hujan mah ya poek we. Aman tapi ini udah mulai shot kegencet. Saya hanjuang teh meureun beureum-beureum anyar melak teh. Nya anyar melaknya. Tah deket dieu. Oh iya iya. Benar-benar alhamdulillah. Nurutung terus nah. Bismillahirrahmanirrahim. Dawah deui sana. Eta kan hanjuang teh eta nya.
lebih deket ke kampung wargana cenah ieu mah. Letik di dieu nahungkul cenah. Jalur mobil iya ya. Leungeun bener ieu mah geus dila urang teu kikian. Heuh, leuleuskeun we, Gus. Yang penting manahan cekel. Ah, rem tukang, rem tukang. Matak turun kita langsung ke kampung warga sana. Tadi cek si Pak Haji mah. Nu bogana eta juga nah. Nya. Maka 18-2 hiji sendal peh. Kieu main cross mah da wayahna. Naon geus?
telapak tangannya leles kan Gus. Nyekalna ieu di ring kitu teh. Ku jempol jeung telunjuk. Eta anu kudu kuatna. Telapak tangan munahan nyeri. Tah gening lampu-lampu alhamdulillah. Motor naon eta teh? Diukna rada tukang Gus. Meta nepuk etana si sikuna nyeri. Warga biasa. Nah, geus aya ieu cai eta teh biasana. Pipa. Kudu tukang diukna. Cok, cok. Oke. Ospek, ospek, deal breaker, ospek. Mayan. Ada unan Gus. Ah, bahaya nu kieu teh bisa ngacun. Ah. Awas batu gerede ya. Ah, saya tangkal kalapa. Kayu ya, illegal logging ya. Hehehe. Jejak digital. Nggak caang deh, gimana? Lain. Oh, pantulan kan tangkal. Ah, aspal, aspal, nah. Ah, aspal kampung.
atuh. Beban segitu berat, mau awi jalan nuksa kok nggak? Nggak gulung-gulung manten. Cah engkol. Tuh, duduk karena mah ngajieun. Alhamdulillah. Oh iya, kandang-kandang ayam teh. Si Pak Haji tadi kan. Ah, ini. Alhamdulillah. Manggil emas sama manggil emas. Pasti. apa ini chat? Asli nah. Karek apa orangnya? Alhamdulillah, saya lampu jalan. Sekarang ini kota. Di luar gunung atau di luar? Ya mah Isra Mi'raj ran. Isra Mi'raj ran. Lain morning ran. Jadi
tapakur alam jadi nak. Ke kiri gitu. Ke kanan ke Sumedang, kiri ke Subang.